Umi Bapak palihan dia? Tilu. Tilu. Tilu tangan eta teh acan rak ieu teh. Oh. Ngan eta teh nu gaduh teh. Janten anu kalebetan panglipur kalbu pangbeberah kana manah khususna kangge warga baraya anu emut ka lembur miwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Wilujeng patepang deui sareng pribados di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah dina dinten ieu pribados tos dugi di Kampung Pusaka Mukti, Desa Raja Datuk, Kecineam, Tasikmalaya, kangge ningal kaendahan alam, oge rumah terpencil sareng aktivitas wargana. Hayu urang tinggal sasarengan. Nah, sahabat, menurut informasi yang saya terima, di sini teh hanya terdapat 3 rumah. Mari kita lihat keindahan dan kenyamanan kampung ini. Hari ini teh saya tepatnya berada di perkebunan warga dan masya Allah di sini teh tanahnya begitu subur sehingga banyak tumbuhan yang tumbuh di sini seperti yang kita lihat di belakang saya ya. Dan ya sahabat, untuk sampai ke kampung yang akan saya tuju itu ada berada di belakang sana ya. Dan ini teh saya harus melewati perkebunan dulu. Nah sahabat, karena tanah di sini begitu subur ya, sehingga banyak tanaman seperti pohon kapol. Di sana juga terdapat apa ya ini teh, takokak. Tuh, takokak. Dan di sebelah sana juga tadi terdapat pohon waluh ya, dan buahnya teh besar-besar sahabat. Nah seperti ini sahabat, warga teh sengaja ya menutupi buahnya dengan daun. Tuh, ini teh sengaja ya ditutupi oleh warga sama daun. Saya teh nggak tahu alasannya, nggak tahu biar cepat masak atau biar nggak ada yang ambil. Nah sahabat, mari kita lanjutkan perjalanan dan harus melewati hutan dulu. Nah sahabat, ternyata di sebelah sini ya terdapat banyak ditanami pohon kapol seperti yang bisa kita lihat, dan juga pohon dukuh. Banyak pohon dukuh di sini, namun sayang ya dukuhnya teh belum berbuah ini teh. Mungkin karena belum musim juga sahabat. Kalau sudah berbuah mah saya teh pengen ngalah. Nah sahabat, alhamdulillah ya sekarang saya sudah sampai di pemukiman warga. Jadi mari kita lihat keasrian kampung ini dan juga aktivitas warga yang ada di sini. Eta geuningan. Damang Bapak, ngiring silaturahmi papalihan ieu. Ieu teh lembur Pusaka Mukti. Masih Pusaka Mukti, Pak. Pusaka Mukti. Oh, lebet Bapak masih ka Pusaka Mukti. Dupi jenengan anu sareng Bapak saha? Dengan abdi-abdi asli nah Pak Abdul. Pak Abdul. Bapak tos lami calik di dieu teh? Panginten aya meureun 7 tahunan mah. 7 tahun di calik di dieu. Mohon. Oh. Itu mau sabaraha bumi Bapak palihan dia? Tilu. Tilu. Tilu tangan eta teh acan rak ieu teh. Oh. Ngan eta teh nu gaduh teh. Janten anu kalebetan mung? Ah teh acan kalebetan-lebetan acan jadi kumaha nya euy. Mana? Ya. Kirang terang nih eta teh. Oh, janten nu aya mah panginten Bapak hungkul di Abdi dieu teh. sareng eta teh. Oh, dua pangintennya dua Dua. bumi. Lah puguh abdi ge ari nanti iko hoyong mah hoyong pindah di daerah dia gitu nya. Kada suka kalet sareng mertua. Ai istri mah jadi aslina mah. Dan abdi na wungkul asal orang Purwokerto gitu. Ai kasar di dintenan kana naon, Pak? Di dieu? Jadi sadamel-damel nih, aya nu miwarang di damel Aya nu model miwarang bangunan gitu. damel, Nuhun gitu. gitu. Buburu. Ti aya mah meureun geus hese. Ka sawah tara? Ka sawah tara da teu gaduh. Oh, muhun. Ieu kampung teh meuni raoseun nya. Ieu teh Ya. ujung panginten teh caket hutan. Disebut ujung dah teu ka palih wetan teh aya keneh gitu ngan pedah kahalangan ku kebon sabaraha tempat gitu. Muhun, lega nya ieu. Muhun lega. Ka dituna teh teras ka Budi Sartika sekolah SMP. Muhun Budi Sartika. Bapak calik di bumi sareng saha wae? Istri we teh murangkali. Murangkali hiji. Murangkali nu dua. Oh, dua. Ngan ah nu jadi mah da tos ageung geuningan. Muhun. Intina mah meureun tos bujang. Kamana we amengna teh gitu. Muhun, muhun. Tos sabaraha tahun acan di dia? 7 tahun. 7 tahun. Ya we saumur murangkali nu alit. Ieu pami wengi kumaha Pak suasana di dieu? Di lembur. Upami wengi nya panginten ah disebut tiis da kitu geuningan sok aya we nu ngalangkung ka dina motor aya gitu we. Muhun. Muhun. Da buahan meureunan upami urang dinya mah tah upami weh ti ditu teh. Na motor jalan teh ka dieu we gitu. Jadi Muhun. disebut Padahal ieu teh kasebat ujungnya. Muhun. Tapi alhamdulillah Alhamdulillah, teu rame tiiseun gitu. teuing gitu. Kok upami nuju puasa mah malam eta nya Takbir. takbir atawa malam hari-hari biasana gitu nih. Muhun. Seueur nu kadengeun ngalangkung. Alhamdulillah. Gua abdi ge asa isin ini aduh ieu teh bumi teh asa dilebet pisan nyalira tapi ceuk raraosan asa henteu gitu nih. Muhun. Ieu teu mudik atuh Bapak kan. Nembe uwih Oh, kamari. nembe uwih. Muhun. Cai cai atuh. Mangga Sa atuh mama Bapak eta. Ibu hatur nuhun kana waktosna. Hapunten ku abdi diwagel. Nuhun, nuhun, ah, teu Mugi nanaon. ka disayagikeun segala rupa. Teu nanaon ieu. Abdi panginten bade pamit kaleresan teh majeng pasonten nya. Nuhun, nuhun. Marangga Mangga. Ibu sareng Bapak sing sehat nya. Mudah. Mangga next kali. Assalamualaikum. Nah, sahabat, di sini teh ternyata ya hanya ada 3 rumah. 3 rumah teh yang tadi punya bapak ya, sama yang belakang. Terus yang ini, kalau ini mah belum dibuat kata bapaknya. Walaupun hanya 3 rumah, tapi yang diisi mah tetap ya cuma 2. Tadi kata kalau tidak salah dengar ya. Tapi masya Allah, keindahan dan kenyamanan kampung ini teh sangat asri, sahabat. Nah, di sebelah sini juga ya terdapat kolam ini teh. Saya teh nggak tahu ya ini teh ada ikannya atau enggak. Tapi masya Allah, ini teh sangat nyaman, sahabat. Apalagi kalau sore-sore ya, sambil ngopi terus duduk di pinggir kolam. Ih, betahnya teh bakal terasa gitu. Nah, ini rumah yang tadi kata bapak ya, tidak ada penghuninya. Tapi masya Allah ya, dari sini kita bisa lihat rumahnya teh begitu indah, nyaman, dan sangat asri, sahabat. Karena di depannya teh terdapat buah naga. Subhanallah ya, ini teh panggilan alam sudah terdengar, guludugnya sudah kedengaran ya. Nah sahabat, saya teh masih di kampung ini ya. Masya Allah, suasananya teh begitu asri, damai tuh. Dan ini rumah yang tadi kosong ya, kalau kita lihat dari depan tuh, sayang sekali ya, padahal rumahnya teh begitu indah, panggung, nyaman, tapi sayangnya tidak ada orang. Pak, ngiring silaturahmi. Damang. Nuju naon Bapak teh? Ngadaweung. Hapunten ku abdi diwagel. Ye abdi ngiring video rumah terpencil, keindahan alamna meni raoseun kieu nya Pak. Hararieum saur bapana mah, tapi raoseun Pak tiis kangge kangge niisnya. Ieu teh Bapak kosong Pak. Kosong di dieu. Ah. Di dieu. Lah bumina we rame teh. Nuhun. Tos lami kosongna Pak. Aya penten 500 kaki. Mangga mangga Bapak hatur nuhun. Jenenganana sareng Bapak saha? Kasman. Bapak Asman. Kas. Kasman. Bapak tos lami calik di dieu Pak? Tahun 87 dia teh. 87. Oh, Masya Allah tabarakallah. Henteu ngalih ka mana-mana? Ngalih ka Lebak atuh. Mangga. Bapak kasa didintenan kana naon Pak? Lah ayeuna nganggur. Nganggur. Ka sawah tara? Tara. Mohon mohon. Kapungkur cok ngiring sareng barangkali dagang. Mohon. Jalan buah buah-buahan. Oh, mohon. Ayeuna mah bagian istirahat we nya Pak. Mohon. Ai di bumi calik sareng saha Bapak? Hah? Di bumi calik sareng saha? Pun bojo. Pun bojo duaan we nya. Duaan. Oh, Masya Allah, Iya, tabarakallah. gaduh ieu pun anak di Oh iya teh kagungan Bapak bumi teh. Alhamdulillah. Nah sahabat, jadi rumah teh, rumah ini teh punya Bapak ya. Ya, bapaknya teh pindah ke sebelah, ke seberang. Kunaon Bapak teh di eta lebar? Ayo aya apa eta panyawat. Mohon Biasa mohon. rumah. Aya we ka eta. Mohon. Henteu diical atuh, Pak. Teu pajeng lah bari kita ge teh da. Eta teh pepelakan Bapak hungkul. Mohon. Alhamdulillah, sahabat ya. Jadi bapaknya teh rajin ya menanam tanaman di sini. Ada pohon cabai rawit sama yang tadi buah naga. Mohon atuh Bapak hatur nuhun waktosna, hapunten ku abdi wagel. Bapak sing sehatnya. Amin. Assalamualaikum. Salam. Nah, sahabat. Sahabat heula. Mangga hatur nuhun. Kuah kuah. Mangga Bapak. Aya buah-buahan aduh ayeuna kita kelalap. Hai sahabat, di sini juga ya bapaknya menanam tanaman apa ini Pak namanya? Permot. Permot. Dan ini teh buahnya ya kalau sudah matang teh bisa dimakan ya Pak? Iya. Bisa dimakan. Lalap namanya. Terus juga ada lalab, eta teh lalab naon teh Pak namina teh? Itu teh gingseng. Gingseng. Oh, Masya Allah bapaknya rajin ya. Iya, anu kieu mah tos langkinya Pak. Langki nu kitu mah. Langki. Ini teh terdapat di hutan. Dan juga ada kacangnya Pak ya teh. Kacang Garut. Kacang Garut tuh. Terong tuh nih. Terong, Masya Allah tabarakallah. Rajinnya bapana. Ah wargi-wargi sadaya, mung sakitu video nu kapihatur di Kampung Pusaka Mukti, Desa Raja Datu, Cineam, Tasikmalaya. Waktosna pribados pamit mundur. Insyaallah urang tiasa patepang deui dina waktos anu sanes. Wilujeng kantun permios, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.